Urang takabur atawa henteu? Hate urang mah apaleun? Urang teh ngarasa leuwih hade ti batur atawa henteu? Hate urang mah apaleun? Urang mah bisa dibobodo, hate urang sora, hate urang sorangan gitu. Ria. Jelema ria jeung teu ria, hate urang apaleun? Sok sanajan memang katempo ku batur, tapi hate urang teu ria. Dina hate urang teu ria, teu ria. Tapi susulumputan ge pan. Aya oke lah, hate mah bisa ditipu. Hate urang sorangan moal bisa ditipu. Rek ikhlas-ikhlasan ge, hate mureng gede lah henteu. Jadi ta eta lah hate urang teh nu jujur sebenarnya mah, hate urang teh jujur sebenarnya. Begitu. Sok urang hayang ngaji ka dieu. Hate urang apaleun? Urang teh hayang kaloh atau hayang maju usaha ieu teh? Eta mah hate urang mah nu apaleun.